Babak katilu. Saroja babak katilu. Bikin seroja katanya tuh babak ketiga nih. Kurang kenyang, takut kagak kenyang. Tuh. Meni gareulis. Tuh. Tuh. Henteu kurang koneng. Iklankeun dina eta. Ya ameh aya anu pesen ka dieu. Iklankeun cau Om. Ah, kayak kurang gawe wae emak. Si Binti nage jalma gawe. Lain enak mah saroja mah. Lain mau ngagaweannya, tapi memang moal kacekel. Ari jang usaha. Nya nya kan kieu emak kan postingna batur mah bagus. Oh, gitu. Tuh. Ini di kampung ya begini tradisional. Tuh.